urang dicoba seorang lelaki hayang ka awewena geus lalakina beungeut perang ya ditolak lah eta ditolak teh ya ulah ceuri eta adalah batu loncatan atau keur dicoba ku Allah tenang yang ditolak berarti kan keur dicoba ku Allah kajeng kumaha ge ieu pamajikaneun aing berarti kan ieu aing kudu neuleuk ka tangkal korma kudu berjuang ka handap heula ye guys neng kakak ditolak teu nyeri hati teu naon tenang neng tidak akan kemana neng satu kali milik kakak tetap akan jadi milik kakak ye cok nanti ya ngaca kakak unggal poe geus ngaca bae ngaju kumaha rasaan tatangga ge cariri kudu komo kakak emang kumaha tatangga ge nyencerikan kakak jore amat sia atuh komo aing unggal poe mamawa hulu aing tetapi tetep neng tenang neng deuleu tangkal korma ulah waka nanyakeun kakak salila sataun nya neng nya bisa nu nanyakeun tenang neng berangkat langsung usaha hati-hati benang setahun Masya Allah datang ke dinya naik Fortuner si neng nanu nanya tihela kak kapendi wa taqdilana biha jami'a ma natlubuhu minal hajat di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Abu Bakar Umar khalifah kedua pernah terjadi krisis ekonomi nu mantak aya dongengna Sayyidina Umar teh nataan rakyatna di belah ditu teh aya sabaraha nu miskin belah ditu aya sabaraha nu fakir belah ditu aya sabaraha yatim piatu belah ditu sabaraha rangda tuh asal ngadengi rangda beh haji apeng ha kolot ieu mah ji waduh Masya Allah nu jompo tah tandang sorangan Sayyidina Umar mawaan terigu mawaan gandum mawaan roti naon nu dibutuhkeun Masya Allah moal aya tanding pemimpin model Sayyidina Umar radhiyallahu krisis sarua endeu kumaha teh krisis teh saat eta hujan teh turun urang mah banjir pan kuari perekonomian macet lantaran di berbagai daerah kurang subur jeung gontok-gontokan peperangan akibatna ekonomi krisis nah Sayyidina Umar tetep menyantuni uang negara teh bener-bener disalurkeun ka rakyatna ka masyarakat peting-peting Sayyidina Umar jeung Ki Aslam berangkat ka lembur unggal peting ka lembur anu mendeteksi ngadenge langsung ti masyarakat ucapan-ucapanana kumaha keluhanana kumaha jeung nu kapanggih teh terhadap pemimpin teh kumaha untuk evaluasi introspeksi ya Allah ya Rabbi mantap urang ulah waka boga presiden ieu boga lurah bekos kitu senang perasaan atau boga camat kos kitu atau boga bupati mantap lamun enggeus atuh alhamdulillah mun encan urang doakeun tah datanglah Sayyidina Umar ka hiji imah-imahna geleutik hampir dek rubuh reod
cicing di sisi bari ngadengekeun obrolan nu boga imah kabeneran nu boga imah teh ya seorang wanita nu salakina geus maot ngan boga anak parawan masya Allah umur 19 tahun ya Karim eta mah geus dilis hei gelis das ya matana anu tajem teh bulu matana bentik hideung halisna ngejeler paeh ya Allah pipina ngadaun seur irung mancung ya Allah gadona endog sapotok ya di dieu mah pendog hijian masya Allah Karim haju awakna semampai cangkengna percis kos biola gitu Allah Karim bujurna eplok cendol Haji Apeng mantap Haji Apeng tenang ji kalem bae kagak aya deui bitisna ngabuah jantung ambo pan ieu mah tangkal nangkat atuh urang dieu mah bitis ge bitis nangkaeun kulitnya disebut putih lain, disebut hejo lain, disebut koneng lain. Ya Allah, ya Rabb. Nah, tamun boga pamajikan model kos gitu geus lah. Pokokna mah geus moal ka mamana. Geus bae moal ka mamana cicing bade imah. Teu hayang ka mamana. Ieu mah nu mantak haju ka mamana bae ge keur mah teu pati geulis, galak. Salah kita di imah teh heureudang. Jadi henteu jadi sorga tadi imah teh pan urang lamun di imah pamajikan kajen teu pati geulis ge tapi senyum bae aya urang senyum urang senyum aju deui sopan ka urang teh ka salaki teh ya Allah kadang-kadang ngagalenye nyana noel ka urang teh kan mah ya Allah ya Rabb juga orang nyaho situasi orang hayang cai tiis dibawakeun cai panas dibawakeun kan geunah ieu mah lain paneng coba pangmokeun cai kan nyokot bae sih cenah kos teu boga cokor bae aduh paegeun aja apa nyandung deui ieu meureun tah ya we masyaallah bayangkan kurang orang Arab gelis cawadeun cak mana dina obrolan ayeuna negara teh keur krisis neng urang teh Aisyah teh jualan susu embe jabatur ge nu jualan di pasar teh akuari mah dicampur sebab lamun teu dicampur atuh engke ieu urang moal aya untung geus banding campur bae neng supaya terjangkau harga jeung supaya laku ulah sakumaha biasa ieu situasi nagara keur kieu nih nu penting laku bae mah daripada ieu dicampur mama urang doraka engke besi kajahoan ku khalifah Amirul Mukminin Sidina Umar nyana mah galak sedengkeun Sidina Umar na aya keur ngintip masya Allah situasi krisis kieu bae ieu budak basi kene bisa mempertahankan kejujuran jeung keadilan ulah mah ulah datang ka dicampur-campur daripada dicampur mak kajenting hargana ditekeun bae saeutik cak si emak atuh rek sanu meuli tama kos kitu mah nu mantak dicampur ge sebenarnya supaya terjangkau hargana jadi murah makeun bae rezeki geus diatur ku Sang Khaliq Allah cenah teu laku urang bertahan bae menta ka Gusti Allah belah dieuna urang sieun ku khalifah belah dituna makan ku Allah
eta Sidina Umar kebeneran ngintipna jeung Ki Aslam aya kene jelema budak ieu jujur jeung adil ya Allah ya Rabb ribut di jero imah emah jeung anak cek mana teh tetep bela pokona oplos me oplos tuh contohna tuh Haji Pendi ge dagang karung dioplos jadi contoh eta kunyana aduh ya Allah ya Rabbi cek sineng teh ulama kula anu merahna kula anu ngadagangkeunana geus mama di imah bae ai kudu oplos-oplos mah ulahkeun bae coba hayang nyaho datang ka mana Allah nguji urang duh lamun geus caritakeun ujian kabeh ge kan diuji urang kual di sebuah negara Indonesia kan keur diuji dengan Covid corona aya jeung eueuhna wallahu alam tetapi kan lu jelas mah ieu corona teh lain bae di Indonesia mendunia ternyata kan di Arab ge kan tutup datang ka hajian deuk kumaha tuh di Amerika di Jerman Prancis wallahu alam aya jeung eueuhna mah wallahu alam tapi ternyata kan seperti eta diuji hakikat nama gerak Allah ulah sia-sia diuji nah lamun urang diuji kuat bakal hebat Kangjeng Nabi nyontohan tangkal korma teh lamun dipelakeun nya nama kudu di pasir kesik di tanah-tanah model tanah urang moal bagus jadina haju lamun dipelakeun sikina di pasir atau di kesiknya nama kudu ditutupan make batu rahasiana ditutupan make batu teh supaya ieu kahandap jadina lamun teu ditutupan make batu sirungan kaluhur akarna teu kuat tutupan make batu supaya kaluhur ulah waka sirungan kajeun jadi mah tapi kudu ngakar heula kahandap ieulah rahasia tangkal korma pelakeun tutupan make batu engke teu bisa nonjol kaluhur heula ngakar heula kahandap geus akarna stabil kakarak sirungna kaluhur batu kabongkar ku sirung iyalah dijadikan satu contoh ketika orang diuji ku Allah secara pribadi pasti diuji secara nasional orang keur diuji kuat orang diuji ku tangkal korma hebat kaluhur sirungan kahandap akaran ai kos ieu makan kahandap teu akaran kaluhur teu sirungan atuh kos kieu bae dicangkok sahanu bisa nyangkok kos kitu ieu mah atuh eta mah bahasa kahandap teu akaran kaluhur teu sirungan eta mah tangkal kalapa ku galede garana nah lamun kahandap geus akaran kaluhur geus sirungan masya Allah menjadi pejabat anu tangguh menjadi pedagang anu tangguh menjadi kiai anu tangguh jadi kudu dicoba heula ulah ka ngeuneunahan ieulah satu contoh tangkal korma mentek lamun jadi kiai teu dicoba heula ka ditunang ke aprak-aprakan hayangna ka pendopo bae tak kiai teu beres sama kiai kos kitu mah lain teu beres danaona dunyawi berarti sebagai kiai makan contoh ukhrawi nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah urang dicoba seorang lelaki hayang ka awewena gelis lalakina beungeut perang ya ditolak lah eta ditolak teh ya ulah ceuri eta adalah batu loncatan atau keur dicoba ku Allah tenang je aing ditolak berarti kan keur dicoba ku Allah kajeng kukumaha ge ieu pamajikaneun aing berarti kan ieu aing kudu neuleuk ka tangkal korma kudu berjuang ka handap heula ye guys neng kakak ditolak nyeri hati ente naon tenang neng tidak akan kemana neng satu kali milik kakak tetap akan jadi milik kakak
ye cok nanti ngaca kakak unggal poe geus ngaca bae baju kumaha rasaan tatangga ge cari record tuh komo kakak emang kurang tatangga ge nyencerikan kakak jore amat sih atuh komo aing unggal poe mamawa hulu aing tetapi tetep neng tenang neng deuleu tangkal korma ulah waka nanyakeun kakak salila satahun nya neng nya bisa nu nanyakeun tenang neng berangkat langsung usaha hati-hati benang setahun Masya Allah datang kadinya naik Fortuner si neng nanu nanya tihela kak Pendi ya Allah jadi kasep kakak cenah ieu ya Allah ya Rabbi kok jadi berubah kos kakak ieu kakak teh baheula mah jore kok kuari mah ieu jadi kasep kieu kan meureun aya buntutan kene tante tah eta jadi neangan kekuatan kiai moal jadi wali lamun henteu dicaci maki moal jadi solihin lamun henteu dicaci maki jelema luhur pangkat teh eta teh dicoba heula ku Gusti Allah geus mah diomongkeun kabelah ditu na dicaci dibaki bahkan diciduhan lamun sarwana moal lulus ulah sarwana tenang gerak Allah kabeh keur dicoba ku Gusti Allah sungut-sungutnyana tapi eta titipan ti Allah eta teh ngomongnya cimaki tenang ngagerakeun Allah Gusti asanang Allah we tuh tenang bersyukur ka Gusti Allah tahan uji urang dicerekan dicaci dimaki tingali Kangjeng Nabi diseret segala rupa Kangjeng Nabi datang ka diusir luhur jadi rasul lupang mulia-mulian dalam menjadi kiai kakarek diomongkeun doang pas aja pengen dipikiaieun kan baheula nama itu sebenarnya pikiaieun ih kuari jadi garong Masya Allah tekuat uji ya tahan uji dah kabelah ditu dan ke insya Allah ulah dideuleu Abuya Cadasari kuarina ulah dideuleu Mama Bakri kabelah dieuna ulah dideuleu Mama Gentur kapalih dieuna ulah ditingali Gus Dur geus jadina memehna dicaci maki dicawat tapi tahan uji karak ta eta teh batu ngaranna engke ngejungkel sorangan batu doh ya na ieu si awewe nu sakitu geulisna pas ini jeung indungna mempertahankan kejujuran jeung keadilan mak mah tenang bae di imah kula anu ngadagangkeun ka pasar lain sieun teuing ka Amirul Mukminin tapi mak salila hirup urang di dunia moal lila mak diperhatikeun ku Sang Khaliqu Allah lamun urang hirup jujur jeung adil engke bakal karasa mah di akhiratna tapi lamun urang kuari gedebul gede bohong ngoplos jeung sajabana teh jujur engke kumaha dihareupeun Gusti Allah neng cak mana ene ieu neng boga ilmu ti mana asana neng ieu ja teu ka mana tapi boga ilmu nu sakitu paharana tenang mak Amirul Mukminin selalu memberikan petuah-petuah asli nama ti Allah mak geus teu kumaha neng me cak mana cek Sidina Umar bari balik di jalan aslam isuk maneh datang deui ka eta awewe selidik kok bisa hebat gitu mempertahankan kejujuran jeung keadilan makaning seorang wanita gadis deui tetapi begitu kokoh aya naon sih pada dirina lalaki ge hese mempertahankan kejujuran jeung keadilan komo awewe mah kapan nafsuna aya salapan eta teh kadeleuna be isinan ge coba toel mun teu muka calana tama di situ di Belanda atuh kuari mah geus ka urang
awewe salapan. Ieu urang lamun nyaritakeun krisis di Indonesia. Ku ari geus sabaraha ratus keluarga wanita nu mentek cerai ka salakina gara-gara salakina kesulitan usaha. Emang kumaha kitu ayeuna? Mantak diperkirakan bakal loba janda waktu keur hendak menghadapi Covid. Bakal loba janda. Iya, karyawan di PHK. Ini kumaha coba ya? Nah, mantak cek Kangjeng Nabi aksiru min dzikri hazimil ladzat. Lobakeun eling kanu megatkeun kana kangenahan-kangenahan. Iya nek maut. Ai maut masa sekaligus ninggalkeun kangenahanana. Ieu aya nu dikredit. Ninggalkeun kangenahan teh dikredit. Urang keur ngeunah-ngeunah imah tangga, imah teger, teu bocor, tembok deui, teu kahujanan, teu kapanasan. Pamajikan urang sehat. Tiba-tiba bebeja anak urang bah naon sanyo paeh teu ngocor coba teu rusak bah mulai tah jadi pikiran sanyo paeh coba tuh teangan tukang ngomeanana mekanikna bengkelna teangan ka ditu eueuh bah keur arareueuh ku ari bah deuk kumaha coba poe eta sapoe teu boga cai dua poe teu boga cai mulai tah kangenahan kurang hayang sugih nyieun kontrakan 20 pintu 30 50 wow stabil Masya Allah cokotan kurang duitna ngeunaheun kan alhamdulillahirabbil alamin jol Covid mulai cinglu perampingan nah NASA perampingan berbagai pabrik perampingan nah kalau arti kontrakan orang baraliknya nu 20 pintu tinggal 3 pintu korban PHK tinggal si bapak naweru goblok jadi tolol sih cak mana nolol sa atas sih aduh mangus kitu bae ceknya tuh kitu ge cendapan listrik badi bayar bae atuh dibayar ge masalah jak kamari mah untung lain kitu ceknya ge bater anu di PHK nya nu ribut bukan korban PHK nah ayo coba ayo deuk kumaha kula telepon jeung adik kula di Yogyakarta kejadian di Yogyakarta teh aya anu loba nu digawe di penerbangan Jakarta nu berbagai penerbangan perampingan kan karyawan balik ke Jogja Masya Allah kuari nu tadina di penerbangan ngurusan kapal dagang embe kan jauh jasa dagang embe mah aya deui nu dagang nasi uduk aya deui nu dagang keripik dan lain sebagainya iyalah krisis mangkaning wallahu alam datang ka iraha terus masih kadituna krisis ieu kudu dikumahakeun teu kudu dikumahakeun ieu mah sebab kabeh ge gerak Allah tinggal urang tumarima bae kabeh ge jang menang Allah tabahkeun hate urang ieu teh seakan-akan urang teh tahan uji jadi dipelakeun dina pasir di batuan engke ge batuna ngajungkel sorangan akar-akaran tah mudah-mudahan urang kabehan bisa ngakar sieun mah geus ngakar teh heula mah coba ge buka akarna geus loba jasa ge para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ki aslam langsung anjeunna neliti begitu diteliti ngobrol Masya Allah ngeunaheun ngobrolna cik eta awewe teh abdi mah ngarasakeun hirup teh nikmat lantaran moalila di alam dunia teh daripada ngabohong ngoplos jeung sajabana sakumaha instruksi indung abdi ma abdi mah ningan teu dagang cek manehna sebab nu dipake kasieun engke di hareupeun Allah Subhanahu wa taala di dunia malah sakedeung cakena paling teu dahar paeh gering paeh dan lain sebagainya misalna
tapi di akhirat bahkan teu aya paeh. Ceki Aslam ieu awewe hebat amat sih pemikiran anak. Kok bisa jujur jeung adil kieu ti mana ieu? Ditanyakeun ti mana boga ilmuna. Abdi teh ngaji di samping ngupingkeun Amirul Mukminin oge ti para sahabat-sahabat anu sejen hiji bae abdi mah nu dipake kasieun teh hiji ketika maot besi teu mawa iman Islam. Nomor kedua nalika pertanyaan kubur besi teu bisa ngajawab pertanyaan munkar nakir. Nomor katilu besi aya dogtotil kubri gencetan kubur. Nomor kaopat ketika dibahas dihudangkeun ti kubur ieu kabeh digiring ka mahsyar rupa-rupa jelema digiring teh aya anu hiber aya anu lempang aya anu kapanasan aya anu esod-esodan bari jeung mamawa ciri masing-masing anu beteungna gendut anu bobogaanna gede segala rupa abdi sieun salah di dunia majam walila terakhir engke ditimbang amal terus ngejembat di jembatan Siratal Mustaqim selamat apa henteu eta nu dipikiran ku abdi Masya Allah nuhun neng atuh keke ai bapa saha abdi teh tangan kanan Khalifah Umar ya Allah ya Rabbi sugantiasa nes negarawan cek manehna geus ubah salah laporanlah ke Aslam ka Sidina Umar seperti tadi cek Sidina Umar cek Sidina Umar kudu dibere hadiah naon awewe model kos gitu cek Aslam hese atuh mah hadiahna sebab naon geus dianggap leutik soal dunia nyana mah geus ka akhirat bae lamun aya awewe diduku geus ulah nyaritakeun dunia akhirat bae geus ulah dikamamanakeun siap ya mau dibikin kasih ya mah ka Haji Apeng naon dibikin kanu kos gitu mau cocodot sia mah tuh aya Haji Apeng mah mbahna cocodot ya kali nah hese urang teh awewe teh ya Allah ya Rabb pas ini Ki Aslam jeung Sidina Umar teh urang bere naon hadiahna lamun duit sabara dinar sabara dirham lamun emas sabara gram jeung ieu teh lamun dibere bab so bangunan kudu kos kumaha bangunanana sebab hese amat ieu neangan awewe jujur jeung adil istikharah Sidina Umar ka Gusti Allahu Akbar minta petunjuk dek dibere hadiah petunjukna cek Gusti Allah Umar aing nyiptakeun wanita seperti eta teh sembarangan eta teh piminantueun maneh nu kudu dikawinkeun jeung anak maneh jeung anak anjeun nu ngaran Asim Masya Allah tuh langsung isuk-isuk Sayyidina Umar ngalamar ka dieu jang piminantueun anakna nu ngaran Asim kasimpulanna nama atuh awewe teh bisa ngomong ku kumaha nya abdi nu susah ieu kudu dikawinku anak Amirul Mukminin. Masalah cek Sidina Umar kurangan sakadar ngaran doang Amirul Mukminin lantaran kula ge teu cinta jeung tersep kana dunia. Kula mah kana dunia teh geus tolak tilu, tolak tuki salasan. Sidina Umar mah geus nolak ka dunia teh geus teu hayang setik-etik acap. Ari si ieu mah pernah nolak ngan tolak hiji rujuk deui. Tuh tolak mah kudu tilu atuh hidup nolak mah atuh kuari babalang batan neangan dunia per detik per menit beuh mun kuari paeh ieu mah disiksa jasa ieu mah lantaran embungna kana dunia teh embungna hayang bae